aya martabat pisan di masyarakat teh. Lan saukur jadi kebon we bercocok tanam. Nya. Padahal salaki mah teu ngarasakeun yeun ngajurut teh ka Cidanjer. Ah sia katengeh Ustaz. Nyeri henteu. Nah atuh kan borojol di borojol deui. Oh hilap deui. Astagfirullahaladzim. Dokter teh senalil di ibarat kejerina teh tulang anu aya dina awak 20 siki disbarkeun dipotongkeun nyeri. Untung tadi bere panyakit pohoan pamajikan mah. Tapi pohoana teh bab eta. Nah, dalamun aya salaki kasalahan geus 30 tahun rumah tangga. 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun lamun amek dasok disebut-sebut deui. Dari masa sok sayur imam ya diungkit teh pegawai anak teh itu keras gitu oh beri kadek itu salaki siapa makana kusabab bojo masuk neteli dina urusan kesalahan salaki tapi tara neteli dina urusan etanya borojoli makana salaki teh kudu boga saku dua tan. Jadi lamun gaji hantong didikeun kabeh. Teuneun sempilkeun dina kopeah. Aya teh cik sempil. Kudu pinter lamun mah calawak manyun molotot buru-buru cabut 100.000. Mulai laun. Anger keluar teh 100.000 mulai eureun. Tepikeun ka 500.000 mah langsung nawaran. Asem bade galeh, bade kopi, atau nafir bade teh manis, bade nener. Gitu tak? Siap tak? Berarti tak? Nah bojo lagi Ustaz untuk paingan. Gitu tak? Makana, yo kasaha wae, pamegat nu aya di dieu. Kak bojo mah kudu pinter-pinter jeung rajin-rajin muji. Muji? Syaratna awet muda istri mah seueur dipuji. Loba dipuji dirayu. Mama, awet muda ieu mah beas-beak Pak Haji. Listrik geus tutak kitu. Dipuji mah repek. Pokona mah atau naun sababna ti isu-isu sate acan subuh tos gegero tos masak ngamadian budak sakina kecalawak kene ngadangkak weh iya aduh laras gitu bojo mah ih sakalian budak ngulisi mah kopi tersadar istirahat kene pamajikan dari pucape nganturkun ke sekolah ngajemput tuh wah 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 tepikin ke pokok utang gak dipasang dong bakat tuh sibuk terus itu bos kata jika lu mau apa-apa di jalan astaga ini sih si horeng aduh pohon di kita gitu kan seueur dipuji capek kata teh yuk Pak Haji ya. Nya. Naon eta teh? Buahnya ayeuna poho teu diputar. Tah kitu. Ibu capek henteu eta ngurus rumah tangga? Capek. Rumah wadah? Capek. Lepel? Capek. Nyusu? Capek. Nah, masih kena hayang kasih bapak. Capek mah. Iya. Wartoskeun kasih bapak teh bapak siap batur mah hayang rapi imah teh kudu aya pembantu. Ah dengekeun. Ustaz. Ngagaji pembantu di kota mah kudu sabaraha sabulan? 2 juta. Kudu 2 juta. Hari di bumi ibu aya pembantu? Aya. Kudu nama ibu teh meunang 2 juta. Budak leutik otot leho can imanian diurus kali tu ka dieu diantor diais ka tu ka dieu ngange baby sabaraha gaji na baby sitter anggap 2 juta berarti ibu teh sabulan kuduna mah meunang 4 juta kah hartos Pak Haji sana seuri-seuri mas Pak Haji na ieu teh tagi tong kagok edan balik lagi pasea heueuh sunah
mulat urang teh teu dibikeun. Cara mana cenah ceuk Pak Haji teh kan ayeuna dipake umroh cenah ti saha deui. Berarti mun dipasikeun entong dicanak Pak Haji. Neangan we ti mana we. Tah geuningan kitu capek eta teh. Makana salaki kudu loba ngahargaan minimal mah lain masalah artos lain masalah naon. Nu penting mah entong sampai mendua hati. Setuju? Setuju. Mana angkat jempol tadi? Jika curiga selingkuh cara mana? Entong selingkuh pokoknya. Ya. Cuma satu saja istri yang ada di hati. Itu punya. Dina hati, dina pikiran mah aya heutan. Sura seuri, da curiga ye. Tah kitu. Tah kalerasan dangeun ayeuna teh ieu urang kumpul ngaliung di dieu dibungina Pa Haji sareng Pu Haji. Kalerasan sejak dorong doa ti sadayana. Sejak angkat umroh. Tah ayeuna lebet kana bab umroh. Ngan abdi ngabahas bade beda ti batur. Kieu baheula teh ustad oge kantos-kantos ngabahas. Ieu teh dina kitab Hilyatul Aulia, Karomatul Aulia, bahkan dina Duratul Nasihin oge aya. Kieu ibu mang puluh-puluh taun tukang sol teh nabung. Hoyong naon cenah nabung? Hoyong ibadah haji. Hoyong ibadah haji. Pas bade lima angkat pisan jiga Pa Haji ayeuna detik-detik kalarasan bojona teh nuju hamil kan kalarasan dari nu hamil mah geus ekeun nyiram sok arana nih sok pikirkeun da jiga nu teu eli tengah peuting jam buah hayang rujak cing di mana jam buah peuting aya jualan rujak tengah peuting pak anteurkeun ka mana mah ieu teh peuting setengah tilu hayang nyium kareta api hayang nyium kareta api eta nu keuleuh nya. Ayo nuk itu dah. Saha. Aneh-aneh pokona mah. Pokona mah hayang nyabak. Pokona mah keur nyiram aneh-aneh. Ya nyok lato-lato. Tapi kan kaledeh lato-lato salaki. Makana lagi. Yeh. Sing horeng kumaha sudah dina riwayat eta. Eta ngamu. Ayo nu masak sudah kusengit-sengit. Pak senari. Bisi ngacai sena buddha, cik sena pangmilarian ke saha eta anu masak, cik sena sanaos ah, sahwa poge uyo sena papang nyubun ke, eta mani sengit-sengit tering sena daging, eta dipaksa. Peting-peting Pa Haji kukurilingan kawarga kali, cik horeng nyawe kapangi, diketrop panton, kalian sirahna, pantona diketrop assalamualaikum. Ayah saha sena peting-peting gini anu ketrop, dengan Pa Haji Asep, laras Pa Haji Asep. Sana Sunandar Sunar ya. Aya naon sana Pa Haji? Abdi teh kalereseun. Pun bojong teh sana keur nyiram. Nu setuju mah kieu eta ngamuk sana anu masak daging. Panyuhunkeun wios sana saalit oge daripada ieu sana jabang bayi bisi. Ke sana naon ngacak. Orok anu disalahkeun padahal sarehanana anu hayang. Kitu. Terus disuhunkeun sing horeng kumasa nu gaduh bumi Pa Haji hampura keur abi mah halal ieu daging tapi keur Pa Haji mah haram reuas Pa Haji nah abis sakitu bali mama geuning nyaritana kieu nu boga imah teh halal cenah keur abi mah tapi cenah keur Pa Haji mah haram apa duh teh teuing pak pokona mah menta ieu geus teu kuat singkat ceritana tilu kali anger anu gaduh bumi haram keur Pa Haji mah keur abi halal cik atuh sababna kunaon ari keur abi haram ari keur salira mah halal abi teh rumasa jalma teu aya kitu tah isuk-isuk bisa dahar engke sore jeung isuk mah cantantung bisa dahar. Abi teh geus sababaraha poe jeung budak pamajikan teh tos teu makan pagi hiji waktu abi keur ngaliwat mangihan bangke dicokot ku abdi disopak nu penting mah teu paeh cenah abi jeung kulawarga dicanak dipasak halal keur abdi mah da lapar tapi keur Pa Haji mah wayahna haram hukumna reuas atuh
langsung balik ka imah. Mak, siapa ingat cenah haram ke urang mah? Eta teh miskin tepikeun kalapar, cenah teu dahar sababaraha poe daripada cenah maot kalaparan. Aya bangke dicokot di pasar, paingan haram keur anjeunna ka urang haram. Abi cenah mak teu rido rek ini ka haji. Lamun mah tatangga aya nu kalaparan, pi kumahaeun Kanjeng Rasul, pi kumahaeun Allah. Di ditu soson-soson ibadah sujud bari ceuri mulingan Ka'bah tawaf sa'i. Hah, teu rido Allah aya tatangga dulur baraya kalaparan. Tuh, tong begorah kalaparan cacak-cacak eueuh cai ge sarua dorak. Ah, sia tah. Manis. Dongeng eta mah dongeng. Lanjutkeun. Kumaha singkat ceritana mah? Tuh, saeuceur ka dieu tah. Alhamdulillah. Di pasien cai heran. Cai ciherang masuk disebut cai mur. Murah. Murah cai heran mah bae deuh deui. Moal aya we. Mangga tah. Lanjutkeun. Singkat cerita mah eta duit nu puluhan tahun kenging nabung ditabung di gemol di pangul di cana kajami anu kalaparan eta langsung diketrok deui digebrokkeun pak hampura abdi teu apal salira kaayaanana kitu mangga tah digebrokkeun kumaha singkat caritana teu jadi angkat hajiana teh kumaha saur Kanjeng Rasul singkat cerita kumpulkeun sahabat sadayana euy geuningan taun ayeuna mangan saurang nu ditarima ibadah haji teh calawak sadayana sahabat. Berarti Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali cami ngan saurang saha sadaya Rasul tuh jalmana teh itu teu warauheun sahabat. Ciri-cirina anu aya di kampung anu. Kitu tah. Sahabat aya nu panasaran diudag di pilarian alamat nasi horeng aya di katropa assalamualaikum naon cenah di mana abdi teh di anu bade tumaros manawi cenah amaliah naon salira waktos ibadah haji abdi nguping saur Kanjeng Rasul taun ayeuna mah ngan saurang nu ditarima anu mabrurna teh ngan salira ceurik sahabat teh nganina teu sakai geus teu ini kana pasna mah bro geus puguh duit tagih dibikeun ka tatang. Gitu. Kunaon ari bapa beuceuri? Ari mah datu ini terus. Sahabat terus. Kumaha maksudna ieu teu jilid haji tapi ceuk Kanjeng Nabi kalah ditarima mabrur. Cik atuh gaduh amaliah naon? Abdi teh nabung mah puluh-puluh taun. Pas bari angkat pisan tatang abdi kalaparan. Eta biaya kanu hajian ku abdi dipangul dibikeun kabeh ka tatang abdi nu kalaparan. Tuh, ini nama henteu. Tapi hakikat nama tos ngalaksanakeun ibadah haji. Kahartos. Makana tingali. Haji anu mabrur. Umroh anu mabrur. Kumaha? Ziyadatul khair. Anu talina ka masjid dengan jumahan hungkul. Jadi maghrib sareng isya. Ini umroh deui. Jadi namahan sareng subuh. Duhur jeung asar na aya di masjid. Di masjid. Getol geulingan teh namanya si goreng dicarekan ku babandingkan. Naon jeung seuri? Rumasa. Sare di masjid getol si goreng teu dibere tul. Teu dibere tulak. Tuh nya aing seuri rumasa. Bakana ieu tunggalan teuing kasalah kite karunya. Teu dibere tulak, kamar dikuncian atuh sare di dapur, ngeukeupan kompor gas. Tah kumaha caritana? Jadi ieu teh pepeling keur urang kade Pak Haji, Bu Haji saha wae nu bade angkat ka ditu. Kade di ditu urang ibadah bebeakan
biaya naget cukup 30 juta can ukur betul jajana kan boleh meser formal ku hajinya nyerak jam-jam haji awas temere oh awas cirian ku abim pak haji kan pasti nyana piwung ya pak haji kan kita ditanya ditanya nate alhamdulillah selamat ayah berkat sudah oleh-oleh hajian di umroh kan gitu. Makanan meser korma Bu Haji. Tuh jauh-jauh tuh korma nama di pasar baru. Itu udah abot itu. Tah, atuh kumaha? Wayahna saat can angkat ka ditu kudu tingali heula. Onang heula tatangga jeung baraya kumpul ngariung minimal mah ngarasaan hidangan disebut nate wali matu sah. Itu cek orang sunah mah kuna mah wali matu sopan eta teh. Wali matu sopan. Naon eta ulah lok? Ka payun teh. Wali matu sopan. Kitu tah. Jadi ngaleut heula jeung tua heula. Kita kepedean. Masang teh Bu Haji. Masang. Alhamdulillah. Cirian tinggal-tinggal kiri kanan anu nunu tantong dibere. Aduh. Alhamdulillah merah putih. Alhamdulillah. Itu utama. Jadi wali matu sapar teh salah sawios da keur ngabebaskeun bisi aya cariosan tatangak jeung baraya. Puluhan juta sia ka ditu naik kapal ongkang-ongkangan. Di ditu siapa yang bisa ibadah puluhan juta gitu aing di dia kalaparan Gusti Abi terindo hampura beak puluhan juta ratusan juta moal ditarima gitu kan abis anak Ustaz abis anak kumah bang gak pernah angkat kumah dengan hajian tetap itu wayah nak kudung onang dari di dia gitu jeng Ustaz itu mah nyari orang Garut, orang Tasik, orang Banten. Ngarona orang deket ini kakara ayuna. Oh, itu tak berarti anu hayong didoakeun sing umroh. Amin. Berarti catat nu amin tak berarti rek onang tak. Alas nu bohong. Sial nu bohong sing nyanung salakina. Hah? Nyanung kada berarti kasieuna. Nung pada melan we nya. Gitu. Tos, lanjutkeun. Lanjut. Teraskeun janten kumaha geuning hakikatna kitu tawali matu sapar teh. Sareng tatangi baraya sok tepang di pasar, sok tepang di warung, sok tepang di masjid, di madrasah nuju pangaosan. Bisi lepat nyarios sok matak nyeri mana. Tah ari di onang kumpul ngariung kieu mah tiasa silih hampura. Tuang heula terus geraku tos tuang eta hampura teu dibere hampura makana tuang heula ku haji sataacan sasalaman kitu inteh oh insyaallah jadi kalau mempengker ye pasti bakal tuang kana dahar mah sumana bener nah ieu teh tah kitu hakikatna kan ieu teh amaliah ngan saukur aya di N NU Mual Mangi Haji Persis Muhammadiyah LDII jeung SI Mamo. Oh. Itu. Makana loba gelar umroh jeung haji garanti ngaran namana teh. Haji Asep jadi Haji Abdul Majid ngedul ka masjid. Loba Bu Haji ganti ngaranna jadi Ibu Kosasi. Ongkosna dikasih. Ya, siap, siap, ya siap. Siap. Naon siap naon? Tah itu siap umroh sadayana. Ade ta. Anu berikutna, yeuh Pak Haji, pamentos aya di tanah suci kade ulah poho hiji perkara. Kanjeng Nabi nuju ngumpul ngariung sareng para sahabat, tiba-tiba kucuk-kucuk-kucuk aya pamuda. Rurat, rewet, iya tak. Joleos, we asup kan itu karo umroh ke masjid jong sholat.
suka kanjeng Nabi teh aya nu apal sareta jalma teu aya nya Rasul. Singkat cerita kieu sareta kanjeng Rasul, cik saha anu wani ngabunuhna maehanana itu pamuda tadi. Punten. Lebet ka masjid terus sholat, tapi Nabi miwara ngabunuh. Cik saha anu wantun teh anu wantun ngan Sayidina Umar anu wantun. Sayidina Umar bari nyarap pedang. Kucuk-kucuk suping deui atos Sayidina Umar. Acan ya Rasul, nah acan. Bagaimana aku menebas dan membunuhnya sedangkan dia lagi sholat? Oh, cik sana sahada aina nu wani. Teu aya nu wani ngan Sayidina Umar. Kieu di kali itu. Ditingali teh nuju ruku. Atos cenah teu acan ya Rasul kenang ke ruku teu wantu ngabunuhna ge. Tuh. Cik sana sakali deui kali itu ka tilu kalina keur sujud sami. Terakhir we numpang terakhirna, geus terakhir cenah. Ditingali teh tos teu aya di masjid teh ngaleos. Punten ya. Syariatna mah salatnya. Tapi naha kanjeng Nabi pemegang yang pemilik syariat ini tapi miwara ngabunuh ka eta pemuda. Kahiji ku abdi ditemukan. Bisa sholat di saha para sahabat? Dialog. Di kanjeng Nabi. Tiasa abdas di saha? Kanjeng Nabi sadayana syariat Islam di usaha diajarkeun ku kanjeng Nabi para sahabat. Eta pamuda di kucung-kucung eueuh pisan rasa hor teu aya tata krama jeung adab budi pekerti. Didinya teh aya kanjeng Rasul teu salam-salam acan. Didinya teh aya sahabat anu mulia opat bahkan 10 anu dijamin masuk ka surga. Eueuh salam-salam sugan sowan sasalim salim ampura abi ngirina tepat sareng Masjid Nabawi kagungan kanjeng Nabi teu izin ada teu boga Jadi kade anu ibadah haji atawa pi umroh di ditu punten di mana-mana mayun langsung ka Masjid Nabawi ka Madinah heula langsung tong wakah heula tahiyatul masjid langsung heula ngucapkeun salam jaroh heula ka kanjeng Nabi widih ya Rasul hatur nuhun nyangakeun salam ti abdi ti caroge abdi ti bojo abdi ti urang kali abdi sareng ieu rerencangan abdi sadayana hatur nuhun abdi parantos diangkeun jaro Al-Fatihah ngaos selawat tos kitu neme salat tahiyatul bisi jo kucung-kucung diheulakeun tahiyatul masjid en saha sana itu urang Bandung sana itu tuh teu salam-salam acan ka kami paehan. Kumaha lamun urang Badawi anu datang ngali? Ah, Badawi teh teuing keur salat ge. Dipencit ku anu kitu. Hoyong. Hoyong. Jadi, Pak Haji, Bu Haji, nu kadar itu wayahna payungkeun heula salam ka Kanjeng Rasul. Salam anu mana? Mana anu bari dina tetepan? Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu mangga assalamu alayna wa ala ibadillahi sholli mangga perketapi assalamu alaikum ya nabi allah assalamu alaikum ya rasulullah assalamu alaikum ya apa hiji Nahnu nazuru ma'ahi wa nina fataqabal jaratana ya Rasul. Allahumma ya Allah inna natawassalu ilaika bihaqi nabiyikal karim nabiyur rahman nabiyu syafa wa nawajana wa tasbana wa nasrabika ya Rasulallah ila rabbil alamin antakti hajati wa hajatina Al-Fatihah. Kitu contoh nate bari maca apa Al-Fatihah. Sok-sok atuh teruskeun Al-Fatihah. Tah kitu diri tu teh neme we netepan tahiyatul masjid. Siap Bu Haji kitu. Di mana seuna da tempatna malikot pabaliut kitu padadet. Mangga bade di teras oge daripada maksa ke parebut padedel kertu deui tapi carang-tarang muncul nur mati dagol
nya atos we dirinya kene pas kaluar di hotel teh langsung utami ke jarum heula. Assalamualaikum Nabi Allah. Katinya ku salah kina sing horeng. Hai kudang ciri. Dompet cenah rangkat di pesawat. Sudan teh sono ka Kanjeng Rasul. Sing horeng teh dompet tinggalan di pesawat. Itu tos. Jadi intina wayah nak kedah jaroh, jaroh gula kakaknya Rasul nape netep patah. Terus kita matuturkan we mutawir, pembimbing. Nya upami sakira napa haji, pu haji tekiat. Nya dinanalika tawaf, manga tiasa diri tu ayah, ayah ojek roda 250 real. 7 kali tawaf teh. Berarti lamun 250 real dikali 4.000 sabaraha? Tuh 1 juta, Pak Ji. Ayeuna engkeng ke sai, sai mah sekitar 200. Berarti lamun 2 kali 4 800, berarti tawaf sareng sai 1.800.000. Kitu tah. Siap kitu haji? Tah berarti sing jam kusapa belamun seep kango ujroh na towak sarang sa'i moal meli oleh oleh makana urang doa sing jam bukan deh pedah jauh-jauh oh, kukur lingan deh tak pasar di kubat kukur tak pohon nyerak mikot itu siap haji? Tak, tak berarti oleh-oleh ngesiap tak, tak pokoknya mah atau siap lanjutkan tuh gini sekedap deh 10 menit deh ya ya kalaresan dina ritual ibadah umroh sareng haji sami ngan bentena hiji ari haji mah aya wukuf di Arafah ari umroh mah aya wukuf itu tah sami saleresna mah kumaseuna aturanana sami sareng hajian la ropasa wala kusuko wala jidala fil haj termasuk ayat umroh sama itu naun sena ropas teh kade entong mesum tau mesum tapi dina nalika ihrom kan hadusula di hotel terus nyana kain ihrom nya pamager matong make calana komo salempa saru kitu we jiga budak leutik uulu tundan ngan pedah teu sada hukum atau latona. Da ibu-ibu di dieu sok kabayangkeun eta sareng lalaki nya kabayang make kain ihram teu di calanan ngagu. Kitu pas ningali orang Afrika langsung seuri. Sina jangkung badan eta kumaha hideung. Tuh, pipikiranna teh ka dinya teu meunang. Naropasa kemerang mesum kok mau dititulkan ngalacat batal kudu didam takuningan ngalacat dan itu mah dikersakin tekolot ke budak eta ningali pamajikan gul Bu Haji kawan itu mah jadi gulis pati ngali Pak Haji itu kaku maha Bu Haji kayak gitu kak Pak Haji menikah tuh katain ku maha. Jadi sono weh watep nanti. Jadi anu lo bapak sehat jeng pamajikan jeng salaki buru-buru angkat umroh. Nah ini ditukal kalau weh edan pasea jeng pasea pamajikan anak ngadoa nanti gusti salaki abdi sadarkeun entong galak wae salaki lagi sarua gusti bojo abdi sing disolehkeun tong cerewet wae abdi teh panas ceuli bingung malaikat aing kudu ngajawab lan mana sia teh ya pamajikan heula salakina heula bingung ka kacenekul di luar masjid dina bawi bari kudun malaikat tos kitu tah makana kade
diri itu mah kerah ngadoa anu sae-sae. Sunan sopo ustad abi mah siun ratu naon. Abi teh sunan galak di dieu teh tukang bom tukang perakeun bae sing bersih hate. Abi geus sunan siun ka ditu teh dasana diri itu mah hukumna teh nyata. Dibuktikeun harita keneh. Abi sunan sok rumasa ka salah kita duga mendukung cuma teh. Ah sunan ngusir sarupa. Abi sunan di situ ge siun diusir moal moal naon salamat. Asal salah dibentangi dopa hampurannya mati siun itu hampuran.